Ya Rasulullah salamun alik. Jadi Kangjeng Nabi mah lamun erek sare boga roti 2. Kangjeng Nabi moal daekeun sare lamun roti can dibikeun. Bikeun heula kaluar ka dinya. Geus beres dibikeun ka santrina tanu aya di sufah kara Kangjeng Nabi asup. Mun Kangjeng Nabi boga korma hiji, moal sare Kangjeng Nabi mah mun korma masih kene di meja. Bikeun heula. Nurutan eta bae ge seseleh tah. Nurutan eta bae ge datang ka modar urang moal bisa. Moal bisa tuh. Jakwari bae ge Haji Pendi ye geus tere paevan nya nama ye. Lantaran huis dage geus lain di dieu. Berarti hadapun bujal ge geus huisan. Kan dieu ge lain mikiran sedekah nya nama. Malah terus disering leungit berkat. Sering. Ai kula mah geus kudu dicaritakeun. Teu kudu geus pokona mah teh mah asal aya nyana pasti leungit. Lain sedekah nyokotan. Panti balik sama. Berarti ai Kangjeng Nabi mah karakterna mikeunan, ai ieu mah karakterna nyokotan. Pansa balik mah mah. Aya jelema resep jasa ka Kangjeng Nabi tapi teu boga nanaon karakterna tukang beca, lain karakter kahirupan sapopena tukang beca. Ketika nyana nyaritakeun Kangjeng Nabi ku kabageuranana, nyaritakeun Kangjeng Nabi ku loyalna, nyana ngarenung kieu bae. Cek nyana aing ge hayangan aing teu boga nanaon. Lah aing mendek sedekah ngabeca bae ngan asal poe Jumat. Asal poe Jumat jelema anu naik beca aing datang ka jam 11:30 moga teu kudu mayar. Sedekahna eta bae nyana komo nu deuk ka masjid mah. Ngabeca nyana bebeja jeung pamajikanana mana bahasa tukang beca mana ai bahasa Haji Pendi makan mama beda aja nama ai aya urang mah mama ai eueuh bae ai masih ka mana deres masih mah atuh deres masih mah malam-malam teu semakin teu masih sia bae nyana. Nah mana naon bapana ka tukang beca ye ieu mah kieu ye poe Jumat ieu mah ngabeca ulang harapkeun duitnya sebab urang kan teu sedekah teu boga duit ieu mah deuk sedekah tanaga bae ting kaluar datang ka 11:30 ke 11:30 ka masjid. Nah ieu sahan ka masjid sarua teu kudu mayar. Heuh atuh masalah cenah keluar jare jam 8 asal poe Jumat asal poe Jumat geus pokona deuk ka mana tah teu kudu mayar ka nyana gratis. Datang ka heraneun anu naik beca ge asal deuk dibayar Jumat. Asal deuk dibayar bae ku tukang sayur Jumat gratis. Atuh si Mbak mah nungguan poe Jumat bae. Mama nungguan poe Jumat bae. Geus tadi dilakukeun bunyana asal Jumat gratis, asal Jumat gratis. Kabeneran aya nu teu nyaun bos. Masjid. Berangkat ke masjid. Dibayar ku cenah. Berapa Mas? Gratis, Pak. Ah, jangan sombong. Beca gratis. Bos yo bos. Enggak Pak, saya mah asal Jumat gratis Pak, pokoknya tenaga saya dari pagi sampai Jumat gratis buat sedekah aja. Kamu ngebeca aja sombong. Berek kunyana, tuh ambil 100.000. Enggak Pak, bikin deh. Bo mun Haji Masuri, atuh minta tambahnya nama. Atuh duit masjid ge kurus di bea. Bergaini. Nah, eta kaget tuh bos, kaget. Cek bos teh coba ke Jumat hari, coba ke yang Jumat hari. Di Cirian bener itu gratis. Jumat hari naik deh ya,
beca masjid yana geus disiapkeun duit 500.000 coba cek yana gratis teh bener teu sampai masjid berapa Pak gratis Pak Jumat saya gratis yang bener kamu pokoknya saya mah siapa aja hari Jumat yang naik beca saya orang fakir orang miskin orang besar pejabat bos sekalipun gratis keluarkan menyana hitung di hari penyana 1 2 3 4 5 500.000 Haji Peni ge osok tak kitu tah percis Haji Peni sok kitu tah 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 kan 1 juta tah nu dicokot tungtung hiji tah tolol jasa teh berat penipu goblok pinter nipu eta pernah anu nyarekan lik mere di Jakarta jeung kula ye tanpa main makan kieu bae dihitung nyana bener sih 2000-an mah tapi kan nyeunaheun ka deuleuhna bener teu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 cak anu menta-menta gede oge ieu kan berarti 10 kali 2 sabaraha ya cokot punyana hiji set nih kieu bae teh tukang baramae galedeg sia ngaharen-haren bae emangnya nama kos gitu beureun ti leuletik penipunya mah mantap dagangna teu maju-maju tah barang dihitung mah asli mah bos 1 2 3 4 5 nih enggak Pak saya mah asal hari Jumat gratis udah jangan gratis-gratis nih 500 pokoknya walaupun berapa Pak jangan pun 500 5 juta nanti dulu saya udah tekad saya bulat asal hari Jumat gratis Masya Allah cak bos jelema nu kos kieu ye jelema nu kos kieu tas Jumat langsung nyana miheulaan nanya aya teh tukang beca di mana imahna ka salah satu jamaah oh nyana mah tuh di dieu ka ditu pengkolan asup tangke aya di dinya imahna langsung berangkat ke imahna diketrok lawang Assalamualaikum 3 kali keluar misalnya pamajikanana make mu kena kene Waalaikumsalam Betty ya ada apa Pak ini rumahnya Pak Anu iya yang tukang beca betul ini siapa ini saya istrinya nyana cerik didinya Masya Allah neuleuh salakina ngabeca poe Jumat gratis neuleuh pamajikan anak make mau kena kene dibikin duitnya 500 nih saya tadi naik beca kemudian nggak mau dibayar Bapak nah udah ini saya bayarnya sama ibu aja oh cek ibunya dari pagi sampai Jumatan gratis suami saya mah Pak walaupun bayar sama saya enggak Pak nanti suami saya ke surga masa saya ke neraka ya Allah eta bos kieu bae bos aing teh loba duit aing ngabutuhkeun duit neangan duit tetapi ieu kakarak banggi tukang beca model kos kieu Masya Allah coba sih aslinya orang mana Cilongok Pak dasar hasud jangan Pak Cilongok Pak ya Allah ya Rabbi idinya nyana ngutlakeun cai mata ya Allah ya Rabbi horenganan jelema geus kabitaeun jasa ka surga ditanya teh ieu nu mantak ieu kumaha nu mantak ieu cinta jasa ka Kangjeng Nabi walaupun fakir tapi sodakohna terus baik Kangjeng Nabi walaupun miskin tapi sodakoh terus baik naon bae anu bisa disodakohkeun ku Kangjeng Nabi selalu disodakohkeun kaula nuturkeun Kangjeng Nabi salaki kula nuturkeun Kangjeng Nabi lantaran eueuh jang sodakona hanya tanaga-tanagana maka kula jeung salaki musyawarah poe Jumat ngagratiskeun beca ya Allah ya Rabbi cak nu sugih teh pohara amat
ieu mah jelema lain lalagan di luar kapasitas biasa, cintana menggebu ka Kangjeng Nabi. Akhirna balik nu sugih teh ngarenung bebeja ka pamajikanana, "Neng, Bapak manggil tukang beca jeung pamajikanana seperti tadi caritakeun gitu. Yuk urang ngamimitian sedekah yuk. Urang cintakeun ka Kangjeng Nabi, masa nu susah bisa sedekah urang henteu. Urang lamun nyaritakeun batur ngabangun masjid jaboga pantes, batur ngabangun majelis boga puluhan juta geja pantes, batur nyantun yatim piatu jaboga pantes, ieu tukang beca jeung pamajikanana." Bapak can nyorang ngecelakeun cai mata saumur hirup, tetapi kamari bapak ningali pamajikan tukang beca salakina ngagratiskeun tanaga, barang datang ka imahna pamajikana maksi keneh make mau kena dibere duit ku bapak 500.000 ceknya moal pa Jumat mah. Ya Allah ya Rabbi, bapak tercengang ningali karakter model kos gitu. Yuk urang mulaian yuk, hayu pak tuh ceknya cintakeun urang ka Kangjeng Nabi. Ya Allah ya Rabbi, disorot ku sinar Kangjeng Nabi, kasorot ieu urang lamun lain aya sinar Kangjeng Nabi yang moal daek hidup di dieu atuh moal daek hidup di dieu. Ieu teh aya nur Kangjeng Nabian di kolbu urang, aya nur ilahian di hate urang, nu mantak daek hidup di dieu teh aya cahaya Allah, aya cahaya Kangjeng Nabian di dieu di kolbu urang. Ngan kadang-kadang katutupan ku balak genep. Iya doang tadi di bandara, wow, eta Haji Pendi kikian we. Naon tual tuh ieu teu kaharti ku gorenganan urang Amerika susuna gede. Eta Masya Allah karim. Kula ge lamun teu mau sorban mah meureun dideulekeun ngan sorban make sorban api-api bae ieu. Mun rada diintip teh jauh gede. Ya Allah, eta bener teh urang Amerika luwis jasa teh mah. Luwis disusul ke orang Pakistan lah luwis barang turun di Cina teh Cina kasisian Haji Rusdi nya nangis ge bae bareng kotoknya tuh mulus jasa ceknya berarti jarang nyahoun meureun normalnya. Geus kasimpulanna mah eta nu sugi pasini jeung pamajikanana Kak geus kieu bae lah tuh eta tukang beca teh urang mana haju urang ka Mekah ke, coba urang tanya ji bener oge ih pamajikanana ji nurut teh ieu ka beneran kan boga pamajikan teh mongkos tukang beca tadi kan kebeneran akur dah ieu nu sugih ge boga pamajikan geunaheun tak kadangina pan aya jelema iya neng urang boga duit 10 juta ka masjidkeun 9 juta yuk nanaonan eling atuh salaki dicarekan eling 9 juta urang 1 juta nanaonan anu cager ge gering heula. Eta majikan kamu Masya Allah aya teu ngamuk neng urang boga duit 10 juta 9 juta ka masjidkeun yuk kabeh bener jeung hulu-hulu sia amboh itu orang pondok KTP-na. Masya Allah. Nah akhirnya anu sugih teh geus sababaraha bulan datanglah ka tukang beca. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Pak? Ieu mah dek nanya bae daek teu ka Mekah. Macem-macem. Henteu mah dek nanya daek teu ka Mekah. Atuh dek ditawaran ka Mekah masa anu teu daek. Aju maksud bapak naon? Bapak dek ngamekahkeun ieu bapak jeung emakna jeung pamajikan. Ah, sok kitu bapak mah. Oh kitu. Ya bunga-bunga tapi maksudnya kaget beneran ini mah cek panjanganna beneran jatuh akhirnya di Mekahkeun Masya Allah berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi ku cintana ka Kangjeng Nabi dibawa berarti kula bakal kapanggih jeung Kangjeng Nabi bahagia amat guys karena KTP nak
langsung didaftarkan alhasil nyana diberangkatkan ke Mekah kuno sugih. Nah iya berkat cinta ka Kangjeng Nabi yang celing di hati teh persep jasa ka Kangjeng Nabi. Kemudian nyana berangkat sodakona ku cinta ka Kangjeng Nabi. Ujung-ujungna coba ge eta mah kos inget ka dongeng kieu aya jelema jore jasa beungeut na lalaki asal nanya awewe ngabalieur asal nanya awewe ngabalieur nyana ge ngaca ieu beungeut aing beungeut perang ieu mah sakena geus nyana terus bae asal nanya bae si komo tuh budak sakola mah ditanya ti jauh kene geus kieu bae malengos. Nah si mbak ge ditanya si mbak tetep bungut keur mah jore Yuni teh kotok tem jore jasa tamata ayeuna nyana meangan pelet ka kiai-kiai ka dukun-dukun teu manjur teu nyambut teu manjur bae minta pelet ka kiai Rifki tah il qala Yusuf li abihi ya batini endahan kiaina nu laku kan teu balik nyana mantu Agus kamana-mana Gus jangan pelet laku we nyana geus frustasi geus kieu we. Ya Allah ya Rabbi. Tapi maha kawasa Allah. Lah kuari mah oper bae lah cekna. Dek ka kiai moal ka dukun moal ka ahli hikmat dek ka kiai nu bener. Jaman teh pelet kaji pendi geus. Boro-boro aing nyana ge teu laku. Aduh. Ayeuna ka kiai Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon kula umur geus aya meureun 35 mah. Oh bagus maksudna ya kana yang kawin atuh lain geura kawin hangan lalaki makan pembeli eueuh jam meuli na ayo boga duit ona lah tuh urang sajajarkeun we jeung nu kieu kiai unggal nanya awewe embung ka budak sakola embungeun ka si mbak embungeun ka karyawati embungeun ka santri ge embungeun kunaon geus datang ka haji ulum ge embungeun ka aju ieu badek masrakeun sagala-galana we ka kiai atuh sugan ka ahli hikmat geus kula ieu pelet tata tulisan pelet beuh ti mimiti waliyat talatof datang ka Ifqala Yusuf pental kabeh cek eta mah nu ngaran-ngaran minyak ti ahli hikmat makena ge ajurundani eta mah teh ajurundani eta geus lain kitu teh disilang masyaallah ti mimiti minyak seungit datang ka minyak PPO datang ke minyak kelapa tetap kemanjur Haji Masuri pagaweana kos gitu teh puding tah bae keur ngora kikian nya tah Haji puding jago pelet kos gitu tapi tetap berlaku nah ieu mah deuk masarakeun ka kiai cintakeun ka Kangjeng Nabi cak Yai cintakeun ka Kangjeng Nabi engke batur lain neuleuh beungeut maneh lain neuleuh awak maneh tapi aya sinar Kangjeng Nabi ya Masya Allah cinta cara cintana cintakeun hate baca sholawat tah sholawat nu mana kiai ye tapi teu meunang direkam ieu mah ye sholawat ieu mah anjur jasa ieu mah ye teu meunang direkam paehan HP-na paehan da dibacana moal make ieu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin ana ta'ilu wa qasadul qul antu salatu sulaiman simin antu ya. Coba nih anak gua ge. Apa sadar gitu sih? Aduh itu mah pelet. Aduh. Bahkan tama lain ka awewe jang pedagang eta. Ye, serius. Ngan cak abah almarhum hiji temenang ditulis, temenang direkam, dibaca, ditalar sekali, 2 kali, 3 kali, masalah. Lamun talar datang ke 3 kali, pakai. Lamun teu talar ulah. Ngan temenang direkam, temenang. Allahumma sholli ala Muhammadin.
Anak alaihi wujud aku dari kulban tu sudah tu salim alaihi nama anta bihajati. Hajati. Nah ya, akhirnya aku jadi diwirid aku jana dengan cinta ka Kangjeng Nabi, masya Allah dibere sabar kiai teu ngawirina lamun bisa saumur maneh mimitina di poe lahir. Misalnya umurna 35 macana ulah loba-loba 35 ngan poe lahirna poe naon. Misalnya umurnya geus 27 macana ulah loba-loba 27 ngan ti poe lahir. Atuh kecil dah kos gitu. Dibaca kuyana terus we. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh khasyata lukum sholli wa tusallim ala sayyidina Muhammad. Karekam. Tapi teu meunang diwirid tah sia. Teu meunang awas eta, tah kudu satalar-talarna. Tuh bahaya tah mah. Nah, diwirid ku jana terus we diwirid asal penting diwirid sesuai jeung umur, asal penting diwirid sesuai jeung umur terus we tambah cinta ka Kangjeng Nabi, dicintakeun ka Kangjeng Nabi, cinta ka Kangjeng Nabi, masya Allah. Teu lila prosesna cuman 3 bulan eta awewe loba nu nanyakeun loba nu nanyakeun aya teh si cenah si Udin kok kasep amat ayeuna. Kasep amat cenah keur ieu mah joget sia. Joget bahasa Vietnam eta. Kasep amat. Unggal jelema nyebutkeun kasep. Bahkan aya eta mah jelema aya kasep tapi pantes cek teh. Pan beda tah. Pantes cek nyurup teh nyurup. Pan jelema teh anu nyurup pantes sampaian lah kos Haji Pendi. Aya kan nya mah awakna sampaian. Topo ge sampai-sampaiku. Kesimpulan adalah alhamdulillah lo bandar sepen ya akhirnya naon gitu nggak ngalamar kawe jadi tak eta sholawat modalnya cinta ka Kangjeng Nabi atuh iya kiai lain ku sebab bisa ngaji na cinta ka Kangjeng Nabi coba jelema anu bisa ngaji tapi teu mangfaat ilmuna kurang cinta ka Kangjeng Nabi loba jelema anu hebat ilmuna tapi teu cinta ka Kangjeng Nabi naonan. Nah, aya jelema lah ilmuna teu sabaraha tapi cintana ka Kangjeng Nabi pohara. Luhung. Moal jelema diangkat jadi wali lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi. Moal aya jelema diangkat jadi sholihin lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi. Moal aya jelema bisa ibadah ka Gusti Allah lamun teu cinta ka Kangjeng Nabi. Modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi wali, modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi sholihin, modal cinta ka Kangjeng Nabi diangkat jadi ahli ibadah, modal cinta ka Kangjeng Nabi maju usahana, cinta ka Kangjeng Nabi anu joget laku, modalnya cinta. Ikan karasep ya kadang namanya karasep, kurang cinta ka Kangjeng Nabi. Iya kasep sakieu mah ieu kasep dibandingkeun jeung di soler mah ja atuh sakieu mah kasep. Tapi kurang cinta ka Kangjeng Nabi ya kos kieu ya mantap betah aja tadi Cilongok cekna ngaji kunaon datang ka ngendong-ngendong ai di imah dicarekan bae cenah kurang cinta ka Kangjeng Nabi cintakeun geura ka Kangjeng Nabi. Nah inilah tadi jelema susah cinta ka Kangjeng Nabi bisa ka Mekah jalan mati mana bae. Iya jelema jore cinta ka Kangjeng Nabi laku bahkan awewe ribut berebutkeun nyana ribut kaget sih kunaon ribut bah eta teh perebut anu jore tadi horenganan lain jorena aya sinar Kangjeng Nabi ya masya Allah kan. Nah ila Kangjeng Nabi teh lahir ke alam dunia geus teu boga bapa 5 tahun ibuna maot 6 tahun ibuna maot 7 tahun Kangjeng Nabi lantaran ibuna teu aya diurus ku Abdul Muthalib akina setahun kemudian maot dilangsungkeun pengurusana Abi Thalib masya Allah karim mamang teruslah sampai umur 9 tahun
sampai umur 10 tahun Kangjeng Nabi ilu perang. Umur 10 tahun Kangjeng Nabi geus milu perang. Harabul Fujar ngaranna, antara kelompok yang kelompok. Kangjeng Nabi di barisan depan. Muhammad, maneh kunaon ieu milu perang? Kula mah lain perang naon deuk ngadamekeun. Lantaran kelompok ieu jeung kelompok ieu masih kene aya darah, tetapi ieu ku gara-gara masalah saeutik kula tampil di hareup, maksudna supaya ulah terjadi peperangan. Leutik kene 10 tahun geus bisa ngadamekeun antara kelompok. Urang mah urang leutik kene geus bancing kelompok. Gara-gara main gundu lain budak anu ribut, kolot jeung kolot. Main gundu doang, masya Allah. Di pondok keur gede jasa huru hara urusan lalayangan anak haji peni nyana ribut pan eta mah tolol bin goblok sabah tuh urusan poleca gundu lang layangan kulo jadi bapak nu ribut. Masya Allah karim. Nah Kangjeng Nabi 10 tahun ngadamekeun kelompok. Ya Allah ya Rabb, Gusti Allah geus diciptakeun seperti eta. Umur 11 tahun Kangjeng Nabi geus katingali tampil setelah perang mulai ayat tanda-tanda kedewasaan leuwih ti batur. Ya Allah, di mana leuwih ti baturna? Ketika batur kanekleb, ketika batur kabar, ketika batur nyanyi-nyanyi, Kangjeng Nabi cuma senyum-senyum. Pernah Kangjeng Nabi diajak ku babaturanana, yuk urang nyanyi-nyanyi di ditu. Kangjeng Nabi milu. Lantaran Kangjeng Nabi kan manusia biasa, suarana Kangjeng Nabi bagus. Kemudian penampilan Kangjeng Nabi luar biasa, dek diorbitkan Kangjeng Nabi ngilu. Setelah di perjalanan Kangjeng Nabi kapanasan ku Gusti Allah dibere tunduh teu kuat Kangjeng Nabi, akhirna babaturanana diteruskeun tita ka ditu terus ke kula menyusul bae. Kangjeng Nabi calik di batu dengan tunduh anu luar biasa, reup sare diamankeun ku Kangjeng Nabi ku Gusti Allah. Di tengah-tengah terik matahari dibutuhkan ku babaturanana lantaran Kangjeng Nabi suarana bagus, penampilanana hebat, ketingali kedewasaanana, tapi diamankan ku Gusti Allah. Di tengah-tengah terik matahari di batu Kangjeng Nabi sare. Coba eta Allah maha kawasa ngamankeun Kangjeng Nabi lain di kamar, ngamankeun Kangjeng Nabi lain di bawah pohon, tapi di luhur batu. Mata kekare di pengamanan Gusti Allah mah ulah aneh. Lamun orang nyaritakeun Islam di Indonesia hebat, teu aneh. Di Malaysia hebat, teu aneh. Di Saudi Arabia teu aneh. Tapi justru di Amerika tumbuh wari Islam. Ieu kan satu keanehan. Ulah aneh. Lamun urang kuari di Saudi Arabia kukula geus dibahas sabaraha minggu ka tukang bahwa Saudi Arabia bakal dirubah tina Wahabi menjadi Sunni. 200 pangeran tangkap, 6 pangeran tembak Salman lantaran dirubah dengan bahasa korupsi. Tetapi lain eta aya penelitian ti Raja Salman setelah ke Indonesia. Hikmah kunjungan ke Indonesia lain sembarangan. Panjang kukula bun diceritakan tentang kunjungan ke Indonesia jeung kunjungan ke negara lain sehingga merubah negara. Tina Wahabi dijadikeun Sunni. Kuari di Mekah aya maulidan. Mantak lamun di Indonesia aya anu ngabidahkeun, aya anu ngawahabikeun. Ieu katinggalan di Mekah ge kuari Sunni. Di Madinah tadi kamari muludan. Masya Allah, biasa ya Nabi salam. Kaji peni ge geus kieu bae, urang ka ditu naon? Berkat da gede meureun. Tidak ka berkat bae cenah. Masya Allah, dasar orek koros. Main kuluhum bae. Tahun 12, umur 12 tahun Kangjeng Nabi katingali luar biasa. Di antara keistimewaan Kangjeng Nabi katingali ku masyarakat sebab Kangjeng Nabi kan ngangon embe. Ditalingakeun ku kabehan. Kumaha eta embe ku Kangjeng Nabi dipangitikan ke berangkat ketika aya anu leuleus embe ku Kangjeng Nabi diais. Lamun aya embe anu pincrang ku Kangjeng Nabi diais. Masya Allah karim. Hiji nabi nu teu ngangon embe. Hiji nabi, seluruh nabi kabeh ngangon embe.
mantap ku lagi alhamdulillah ngangon bae ulang bahkan jeung kebo